Alhamdulillah Kalako Sumpi Bapak Alisa ya ditingkang rancatan sabaran ya mang iya oh 2000 2000 oh iya 2000 hayang tuh asa terobah-robah hayang tuh ya wae maneh mah alah tinggali ya kalau nges nate entar ngadahar kacang kan tegade ya ku aing oke aduh saya teh dahar hah eta kacang sih pan maneh mah paling beuki kacang Boboki baheula mangaena bada kumaha tuh sih. Aya nage angker beuki keneh kacang. Kacang naon sih? Mendingan kacang urang Majalengka digarap wae. Tuh, cek aing ya lurah buat adina. Kari. Heeh. Adina lurah buat tinggal di dalam. Kemana jalan aja? Nah, kadinya. Oh naik kan bisa boleh naik. Cek puter pangangkatkeun. Tinggal. Aduh, cuma. Siap. Mau turun dulu. Letaknya di luar hebat tuh dipotong. Ayo masih gede apa? Mirip siapa? Ngarendeng mirip tuh bu. Iya lintu wes saeutik siga kieu. Udah dicekan wae. Oke. Engke kaharep kalau hebat nyalon dewan weh. Siap. Tuh, balik. Icing mang balik. Cek aing. Kenapa teh? Jinggo. Jinggo. Nah, itu rokoknya tinggal sabatang deui, eueuh deui. Balik Mereka beli bungkusan teh. Baca ku. Emang zaman kieu aya kena rokok eceran? Oh aya. Sabaraha jinggo ayeuna hiji? 1000. Hebat si bapak mah, rokok jinggo disunut ada saeutik sunat di dieu. Ngeunah ieu teh. Nah gitu kalau. Ngeunah teh. Ngeunah. Heeh. Ye, nek diguna di mana? Guna, ulah ketem pergi na. Anjir, ya Allah kamu mau boleh sih. Biar tua tapi tren. Mode, yuk celana teh sesuai kusaha aja. Serangan Pak. Sorangan. Lain mode di toko naki lain. Oh soek imah, asli. Ya mau kesini. Lain mau disoek di toko lain. Hebat, tadi kesoek ieu. Lain sabaraha umur itu? Umur sabaraha kalau teh teh? 45. Murah. Bener Pak 45? Bener. Kuring 52 Pak, tapi rasanya 35 we aing teh. 40 cenah Kang Iman, cerita kurang ditu teh. Heeh. 45. Tuh kan tukas susah materi kolot. Sia sabaraha? Buat nih masalah ya. Asli. Sia 45? Aing kolot sia. Sia geus ompong. Baru lah aing ngomong lagi. 45 bapak tehnya. Kelahiran tahun sabaraha? Tahun 76. Hah? Tahun sana 76 Pak. 75 47. Kemana sih? Ya, 76 Pak. Hah? Yang geus kurang 2 sia teh. Cuma Cuma kurang 2 ge meuli ribut. cuma Ya, rakyat mah kurang 2 meuli ribut. Batur mah kurang lagi 8 triliun dilebok kabeh teu ribut. Jadi bapak teh lain 45. Pak 7. Oh, 47. Lu 2 di kamanakeun eta. Sing jujur kan. Lu 2 tahun di kamanakeun tanyakeun. kemanakeun? Lu jujur, ya urusan panjang ya. Kemanakeun? Karena bapak ini sekarang memasukkan identitas. Dan itu pidana. Ada yang mengaturnya pasal. Pasalnya itu Ya, pasalia. pasalnya itu. Pasalnya dengan umur sendiri. Ya, itu. Kenapa bapak umur 47 ngaku 45? Maksudnya dimurahkan bapak. Lahirnya tanggal lain tanggal teh. Lahirnya lain tanggal, lain tahun. So, lahirnya tanggal lahirnya. Lahirnya bapak ti awewe. Ti awewe. Reuna ku lalaki. Usaha reuna. Bisa reuna. Ku bapak saha? Ku bapak saha? Bapak di dia. Di mana bapak apal? Bapak inung bapak direunahan ku bapana. Sok, banyak di mana? Di mana apalna?
Apaan can aya? Kayak tadi sarwa. Di mana pan? Sok ngebenger belaskeun. Sing nepikat Eces centre. ngembang boleh. Memang boleh Anjir, ayo akrab bertela. Oke. Guru, siap guru. Di mana eta bapak? Bapaknya hong yen indung teh heuneun aku bapak. Di mana? Ya, pernah hafal Pak kamu. Heuh bapak di mana ulahnya nya mana? Jadi kalimatnya kieu, bapak anakna bapak Sugan. Ya insya Allahnya Anu jelas mah geus jelas mah anak indung. anak indung Mantak ge tinu sistem kelahiran nu paling bener lain binti. Bin mah kudu dites da DNA. Binti mah geus jelas indungna. oh, benar Oh, bener eta binti garis kelahiran teh ke binti ke indung bapak mah Sugan. Tepan loba sia teh nu ngadomang ka tetangga. Nu tanggung jawab salakina pan loba sia teh bener teh. Oh, ribut teh tungtungna. Tah, bapak teh ngaran saha? Aran Wanda. Heeh. Wanda. Ngaranna mah alus Wanda. Suwanda Eta jalma meni Wanda. Anjir. Awakna jangkung sampul dedek sape rumpahan deh. Aduh, ieu teh pawanna di udag-udag ku Bang Emok. Nah, aing dek sore-sore tuh terus diwae disukan udah kobok keluar. Aing mah. Pawanna urang mana? Cilamaya Pak. Cilamaya jauh. Silamanda Tanggal sabaraha dilahirkeun? Tidak hafal. Poe naon? Mis. Kemis tuh kolot ieu mah kelahiran mah tanggal bagian tanggal. Poe mah apa? Sabab hubunganna jeung hitungan. Poe Kemis jam sabaraha? Kurang hafal. Geus apa? Tahun sabaraha? Tahun 7 genap. Jeung saha? Sekolah. Cek dicatetkeun aya. Ayah. Di nu naon? Lapor SD. Oh, di naon? rapor SD Lapor SD. Ayeuna bapak lulus SD tahun sabaraha? Oh, tahun sabaraha lulus SD di nu sertifikat SD STTB? Sabaraha? Kurang hafal Pak. Kurang apa? Bapak sekolah di mana? Di Cilamaya. SD. SD Ketimpal. Tamat. Alhamdulillah tamat SD. Tapi ke kelas berapa? Sampai kelas genap. Kelas genap. Bisa baca? Alhamdulillah bisa. Baca itu. Haji Prabowo Subianto. Oh. Luhur. Dalam rangka panen raya Hari Bumi. Itu bener mah hari bumi. Hari bumi. Hebat. Bapak. Bukan pemajikan. Alhamdulillah gaduh. Sabar hiji. Hiji. Sabar kali kawin. 2 kali kawin. Muka hiji kasaha. Kajami Subang. Urang Subang. Mana Subangna? Sengon. Sengon. Kunaon geusan? Kunaon sari? Jawab jujur siga kuring. Digugat. Hah? Ngeusanana kunaon model ohan, kulantaran awena gilaeun kumaha asa asa masalah ekonomi. Ekonomi. Bapak kawin keur bujang ka urang Subang. Bapak bener keur kawin bujangan kene? Alhamdulillah benar. Asli. Meme ka pamajikan pernah teu meuli? Asli bujangan. Hebat. Bohong. Urang nyaho ka kecicing heula. Encan pernah asli. Boga budak tuh urang Subang. Terus kawin deui ka urang mana? Jelema Cirebon, Panguragan. Jelema Cirebon. Cirebon mana? Panguragan. Panguragan. Boga budak. Boga. Saberiji. 2. Ngaranna saha? Bambang Aswatama. Pertama Aan Marlina almarhum, kedua Iwan Mulyawan. Aya. Anak pertama teh aya. Oh, jawaban make almarhum. Nu kadua aya. Aya. Di mana ayeuna? Di mana? nah sini teh Kaguya bapak gerak ka dieu maju heula ka dieu. ayo Pak asal aneh urang Ya, kuring terek nanyakeun anak bapak nu kadua di mana? Di imah. Geus boga salaki. Anak kedua malah lagi Pak. Boga pamajikan anak awewe apa talalaki. Geus boga incun can. Sabaraha hiji usaha eta leuneuna? Aku
salaki masukan. Bapak bisa ngigel? Geura urang coba. Tidinya. Tidieu. Geus urusan era. Beuling dibalangkeun ka walungan menutup. So, coba biasa tuh, urang Cilamaya. Tidak ada beberapa kali untuk haji. Mangga ieu sekar pandan. Bambang Aswatama tuh. Mangga ieu Bambang Aswatama disaur ke mana ha? Raja sia teh. Oh. Nah, bodoh jadi lila. Mangga ieu Bambang Aswatama disaur ku Duryodana. Aisyah Duryodana nama lain gitu. Rama Prabu. Duryodana malah Ait. Oh bener. Ait. Bisa sana wes. Duryodana sarwakeun. Duryodana. Arjuna. Oh, siapa teh pantes ya teh. Geus lah, dur sasana. Dur ka ditu, dur ka dieu. Oh, Rahwana we. Tapi Rahwana mah udah bunuh ompong sebenarnya. Jangan sebelah. Ya mangga ieu Prabu Rahwana ayeuna bade dihuruk ku Anoman Perbancana Suta. Ieu Anoman Perbancana Suta nafsuna ku kudu amarah teu kawadahan. Luluncatan ku Gurawilan bade muruk ka Prabu Dasamuka. Coba. Bapak menikah di proses itu meninggal. Ini gak Anoman, monyet. Monyet bisa kan? Mau monyetan, begituan. Dok, monyet bisa kan? Monyet lah, apa-apa monyetan. Contohan hang, monyet contohan. Nah, ini contoh monyet. So, iya mangga iya Anoman Perbancana Suta. Di payunan aya monyet bikang. Ya Anoman Perbancana Suta katingali lancinganna janten kapayun. Sumaha ieu Anoman. Ya Anoman jadi doger monyet. Iya teh bahanana jadi kieu. Kemenang saya doger monyet teh melanggar eta teh hak-hak binatang. Euy teh. Sia teh. Si karunya kamu teh da Dan hati-hati doger monyet teh bisa dibantu monyet kita bese. Kamunya teh manusia. Kemenang. So, ayo Pak. Anoman turutan Bapak turutan. Iya monyet lancingna ya dina. Mangga ieu Anoman Perbancana Suta nafsuna kudu amarah teu kawadan loncat ka pasanggrahan. Ayo Pak, loncat. Loncat. Terus. Loncat. Ternyata si bapak itu pemalu. Malu. Kadia. Sok. Ayeuna duit menang sabarati isu. Baraha. Ningali 200. Oh, geus menang. Lamun tinu 200 batina sabaraha? Ya kurang lebih 50 kan. Jadi menang 50. Ongkos sabaraha? Pakai motor. Beak bensin sabaraha? Paling 6 liter. Saleter teh sabaraha? 10.000. Jadi bapak kabagian 40. 40.000 teh menang 40.000 teh di jam sabaraha? Mulai tadi maghrib aja. Di maghrib tadi menang 40.000. Ayo awak bapak mau dikudu kieu kunaon? Mikirna. Oh betul. Bapak menang paru-paru. Paru-paru kan? Paru. Sabab hirupna rupa. Geus berobat ka dokter. Jadi ayeuna rutin. Yang kalau saya cager. Geus cager. Terus gering deui. Nya atuh da lamun bapak mah lamun geus paru-paru tong kaluar ti peuting.
Jadi lamun ayeuna balik jam 12, balik jam 1, bapak engke gering deui gering deui. Gitu. Ayeuna geus jadi deui. Nanti itu lah baru udah cari batu. Oh, udang sare batu ketihan kene. Ketihan kene. Udah. Nanti batu. Oh, Tak ngumpul. oh dahak. Nyai batuk dahak mah aman kene. Heeh. Batuk dahak masih kene. Masih kene ditangani ku dokter. Eureun kunaon eureun? Nah jarang tadi kita jarang ke puskesmas. Kunaon jarang ka puskesmas. Gitu kami usaha. Pan bisa isu-isu. Jadi misalnya puskesmas mulai kadinya. Lain nanya kuri. Ya, kuri. Iya kudu dibenerkeun. Ari usaha teh awakna kudu sehat. Ya kan? Lamun awakna teu sehat, justru bakal jadi masalah kanggo diri bapak. Jadi upayakeun ayeuna bapak ka dokter deui ka puskesmas, boga BPJS. Kartu KIS teu boga, BPJS teu boga. Jadi lamun berobat ka puskesmas, kartu KIS, cium usia. gantinya bukan aku kartu gaplek sekarang tuh boga tidak ingat Ya kan. Rakyat urang teh nu kudu diuruskeun ku pamarentah teh ieu aya opat nya hiji nya uruskeun berobatna supaya rakyat teu digarong waktu gering. itu digarong Teu diwarong waktu gering, teu digarong waktu gering teh. Waktu gering rakyat kudu nebus ka rumah sakit puluh-puluh juta eta teh digarong. benar Carana kumaha? Geus, pengobatan model bapak data deui, ieu teu bisa make BPJS mandiri, bayarkeun BPJS-na ku pamarentah. Rumah sakitna tong jauh teuing, rumah sakit rujukan di Bandung jauh teuing. Alat-alatna turunkeun ka dieu, turunkeun duit 200-300 miliar mah ka tiap kabupaten. Rumah sakitna lengkapan, dokterna lengkapan, meh deukeut rujukanana teu jauh teuing. benar Ya. Kuring nangani kasus di Karawang, anu kamari rame tadi ka ditangkapna. Nya. Kumaha kasusna? Guru pasea jeung urut mitra kerjana dibanjur ku air keras panonna. Kulantaran penangananana lambat akibatna ayeuna teu ningali. Kuna penanganan. Kuring karek diasupkeun ka YouTube karek ribut. Nah, iya, nu kadua urusan sekolah tong jadi riweuh. Sabab tugas pemerintah nyiapkeun kelas, nyiapkeun buku, jeung nyiapkeun kursi. Rakyat mah tinggal diuk tong mikiran indung bapana kudu mikir sekolah ka mana. Alisia jara dipamimpin teh bisa nguruskeun sekolah anak rakyat sia. Alisia arulin ka luar negeri wae mikir atuh sia teh. benar Kudu atuh negara, yang mau sekolah di Belanda mah nu sakola teh tapi kan dibere gaji 17 juta sabulan. Eta teh walana. Uwa eta teh. Walana teh pan uwa. Komo urang. Lain manglana. Eta tinggal sok jadi lamun kurang ruang kelas, nyieun pamarentah ruang kelas antara SD jeung SMP teh ruang kelasna kudu sarua, SMP jeung SMA teh ruang kelasna kudu sarua. Ai SD, SMP, SMA ruang kelasna teu sarua mah rakyat pasea wae parebut kelas. Lamun gratis kudu buku gratis. Ulah diumumkeun gratis aya dipenta uang bangunan kan lieur. Ngomong diumumkan sekolah gratis dikumpulkan we musyawarah 4 juta 5 juta 6 juta ningang di anak ini ngahulang urusan sekolah urusan jalan bereskeun jalan kudu lecir di mana ulah aya nu renyuh jalan ka sawah kudu alus angkutan mobil motor segala macam kudu bisa ngangkut pertanian ku mobil anu aralus bener nu salajengna imah rakyat miskin beresan
ulah gedung pamarentah di alus-alus, gedung para pejabatna di alus-alus, rumah jabatanna di alus-alus, mobilna pabalata, imama iji durug-rug eueun nu menerkeun. Eta tugas pamarentah babari tinggal ngangarkeun babari. Nu babari itu bisa ngalakonan. Ulang kewe pidato saya kalau ini kalau ini dia itu suka berobat tah mun kade ulah sama ero atuh beda deui urusan kumaha ieu teh aing mah ditah berobatna ka dokter paru. heeh Apa di dieu geus aya rumah sakitna? heeh kalau rumah sakit ulah ka kesmas Mana KTP? Macam sih bawa Pak. Hah? Di bawah. Kudu dibawa. Di bawah di Ih, kan dia kan KTP. Tah, ieu kebiasaan mun ka mamana kudu mawa KTP supaya bising bapak puntennya ngagoler di tengah jalan aya KTP babari nyusul ka keluargana mun eueuh pan lieur. Mun lamun bapak KTP-na dikakuringkeun ayeuna langsung kukuring di foto ku Yono isukan bapak BPJS-na geus jalan. BPJS dipanggieunkeun mengke bapak berobat ke rumah sakit paru geus boga kartu BPJS Mandiri. Make biayana APBD. Naon APBD? Anggaran Pendapatan Dedi. Anggaran pendapatan belanja Dedi. Di mana di antarana Dedi Mulyadi boga duit babagi wae tinu YouTube. oh di YouTube-nya Bener kan? Jadi nu lalajuk YouTube kuring, nu sabreka kuring nyelesaikeun masalah-masalah rakyat nu ku aing sok dibagi-bagi teh eta duit eta tah unggal poe. Saku aing teh sapoe teh kudu aya 15 juta. Gitu. Nguruskeun si Fahri. Di Bogor. bener Oh, teh kerek kawinna deui ayeuna. Kawin deui nguruskeun si Ndek. nah sinde Rana anak dua, ojo, dikarek kawin deui, nguruskeun istri bercadar, suamina lumpuh, karena geus leumpang deui, nguruskeun Yani. Wah, geus loba nu diuruskeun, sakedeung deui aing nguruskeun Oha. Sabab aing kudu benerkeun manehna. naon Teu tega aing ningali sia burut. Si tatuh. Aduh. Uruskeun. mana ngomong sorangan sih teh Kang Iman can diuruskeun ya? lain cenah jadi nguruskeun batur jadi usaha Oh, maksudna aing nguruskeun ngawinkeun batur aing kawin ngiraha gitu. gitu Aing mah engke geus jadi gubernur aing karek kawin. amin Karunya ieu, ya. Geus kitu kerjaan ya. Jadi bapak ayeuna istirahat heula salila sabulan. Tong dagang, fokus pemulihan kesehatan, berobat, jeung engke konsumsi makananna kudu halus, moal poe cek dokter rumusna daharna kudu naon, bapak awakna kudu balik deui tuh. Sabab naon? Punten, bapak gering, ngumuringan dagang, bising nyebarkeun panyakit ka mamana. Ya, eta penting. Jadi, kunaon kudu cager supaya batur calagir. Pan kuring mah cepet macana, bapak geringnya, paru-parunya. Kunaon kuring ngomong kitu? Geus biasa aing nangani, geus nyaho ciri-cirina sajan aing lain dokter nyaho. Penyakit bapak paru-paru, penyakit pohon kanyut burut. Nyaho. Jadi gitu, ya. Cilamaya, desa naon? Saya eretan Pak. eretan Berarti masuk asupna Subang. Masih Sakral, masih lama ya Pak. Eretan Pak. Oh, ya, Selatan. Kecamatan? Lama ya. Lurahna saha? Lurahna saya lama Pak. Muntah salah. benar Hah? Acun. Lu bener ah?
Oh, jadi isukan bapak istirahat. Di mana bakal istirahatna kayak dipasihkan ku ulah. Bakal istirahat. Ya. Bakal. Iya, artosna 3 juta. Ya 3 juta bekal bapak sabulan supaya teung dagang di imah cicing. Mungkin di pasihan deui 3 juta sim kuring di nu bentuk fasilitas kartu BPJS. Ya, oke, enjing ditransfer ke kantor BPJS 3 juta, eta berarti bapak tos keng kartu. Bapak di mana catat alamatna, mungkin udah gaduh nomor WA na saha, abdi nyuhunkeun KTP-na bapak dipambilmakeun BPJS Mandiri ya, supaya bisa berobat surat. Rengsek hiji. Apakah Dedi Mulyadi ngerengsekeun hiji masalah? Henteu. Dedi Mulyadi ngerengsekeun ribuan masalah. Sabab lamun bapak terus kokoloyongan, bapak dinu kayaan geuning TBC bising, engke nular kana sejen, berarti geus ngarengsekeun masalah di tempat sejen. Dan iya, jantan masalah kada direngsekeun hiji-hiji. Atuh nuhun wong ieu tiasa silaturahmi, nuhun kada rencangan para kepala desa di Purwakarta nu sok ngarencangan sim kuring. Lain ukur tapi ka dieu tapi ka tungtung jabar ngarencangan. Mudah-mudahan wong ieu janten wengi kamuliaan, wengi kaberkahan. Mudah-mudahan bumi na kajaga kariksa, patanina sugih mukti, padagangna berat beunghar, pamimpinna adil para martaka masyarakat. Atur nuhun cak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa